Sementara harga kebutuhan pokok masyarakat di sejumlah ing pasar di Kabupaten Sumedang kiwari ngajawol. Senajan gitu cek pada gang mah ngajolna harga kebutuhan pokok teh di erong masih wajar lantaran lian ti stokna masih rea kiriman ti distributor oge ka titih lancar. Harga sawatara kebutuhan pokok masyarakat di sejumlah ing pasar tradisional Kabupaten Sumedang ka titih normal. Harga bawang berem, endog hayam, jeung gula bodas anu pangreana disaliar ku warga, kiwari kawilang ngajawol batan sasari. Sanajan kitu ceuk pedagang ngajawolna eta kabutuh pokok teh di erong wajar lantaran masih dibareuli ku masyarakat. Lianti kitu kiriman jeung stokna oge di erong lancar. Bawang merah sekarang harga Rp40.000. Dari normalnya berapa? Dari normalnya cuma Rp28.000-25 kalau harga normal. Selain bawang merah apa aja yang naik, Bu? Selain bawang merah apa ya? Ya, kayaknya semuanya juga ikutan naik. Semuanya juga. Eta pedagang nembrakeun omset dagangan anak nyirorot tisaprak virus corona sumebar di sakuliah Indonesia. Katambah-tambah nalika dipedakeunana pamahing ti pamarentah puseur, bikin masyarakat sangkan ngurangan kegiatan di saluran imah. Untuk gula putih sendiri langka atau gimana, Bu? Kalau barang sih banyak ada ya. Gitu, terus tapi ya harganya terlalu melonjak gitu. Terlalu naik ya? Ya. Telur ya. Sekarang berapa, Bu? Sekarang telur jual saya teh jadi 27. 27. Dari mana 24. 24 sekarang jadi 27. Lianti omset dagangan anak nyirorot, eta pedagang nembrakeun ngarasa leuwang ku sumebarna virus corona ayeuna. Pangna kitu, Lianti sieuneun katepaan kiriman stok barang anu diparesana oge remen elat datang. Diki Guntara, Bandung TV.